terus atuh ngenaon can kieu pan urang. Alhamdulillah pemirsa SMTQ Akang Teteh. Aduh iya meni pabulit ngomong. Masih dina acara festival Digoda SMTV. Alhamdulillah pangintennya. Oke, panginten tadi tos kasaksana ke urang. Panginten Chef Aldiansah tos nyanyikan lagu anu kadua nyaeta Cimata Cinta. Oke, panginten dina dangat ayeuna tiap peserta yang pertama menyanyikan lagu dangdut pangintennya. Oke, nu kaduana panginten laguna lagu pop Sunda. Oke, teh lah panginten ka sadayana ya pamirsa SMTV datang tos nuju maranco kitu nya upami disayogi ke telepon pasti ieu teh ipok moal burung kumpling. Wayahna wae ayeuna mah heula wayahna. Pokona mah ku Om Yus dikintunan sadayana salam dunya we moal ieu kum sadayana udah disebutan Dharma Raja Situ Raja waduh sagara itu ieu mah nya. Oh biasanya sok ingat ke Bah Ayun, Bah Ayun Kuningan pasti keur manca Bah Ayun aturan. Alhamdulillah panginten aya satembang deui panginten ti peserta anu nomor 2 pangintennya karasan ieu Neng Citra. Alhamdulillah panginten dina tembangna pop Sunda laguna teh panginten aya emut bae. Di albumna Bu Haji Hetikus Endang. Alhamdulillah pangintennya. Oke, panginten kasadayana anu nuju manso ya sing sarehat wae sing sarukses terus panginten di bidangna masing-masing. Karasan panginten peserta anu kadua Neng Citra parantos siap kanggo menyanyikan panginten lagunya lagu anu kadua nyaeta lagu dina pop Sunda dina Wanda pop Sunda laguna aya emut bae teh gitu siap teteh. Tuh siap agak dia atuh teteh atuh menim siap gitu siap. Udah Om Yus mah keur magereng goreng batut mun kira kudu tegas aja. Aya siap aya panginten lagu anu kadua ti beserta nomor 2 panginten Neng Citra di aya dina laguna Emut Bae Festival Bintang Digoda.
Wah, luar biasa ngalagena Om Yus. Wah. Sim kuring, wah geus rek gerpak-geprek wae ka hareup. Kurang-kurang nama ieu Arek kitu. Khodam ajol-ajolan teu ngadengen nu kieu. Alhamdulillah. Nama eta sakuping ku urang pangintennya. Leres. Kang Ipok, Neng Citra. Aya dina laguna teh emut bae. Emut bae. Pasti emut bae kasih Nya atuh nu parantos satia nyarengan ka dieu luar biasa. ngadukung di rojo. Ngadukung. Neng saurang teh urang Cipancar. Kawit teh di mana Cipancarna? Di Palih Tonggo. Babakan. Mohon. Wah, geuningan. Tuh, nu basa urang konser harita. Wah, nu kieu jolana. Nya jeung si Unoy tah, bener. Uing teh ngiluan aing. Cicing tong hayam jauh pokona mah babakan. Di babakan seueur nu sok maranco teh nya Pak RW. Bener nya. Mang Budi apal ka Budi? Apal? Belah manangan Budi bumi teh baheula teh. Palih Tonggo sakedik. Oh, Pelitonggo si Roni urangnya. Apa jadi pancak kaki atuh ya teh nya? Jadi pancak kaki. Tapi iya Kang Ipok, Aineng Citra teh aya garantos hoyong jadi penyanyi atau tapi kumaha gitu. Ulahun. Tahu luar biasa noi. Om Yus aja bukan juri ya, tapi dengar aduh meni pokoknya mah ya. Terbawa suasana pokoknya mah. Iya. Nah, langsung wae Ibu Kumu sareng Ibu Sekdes Badesa heula. Ya. Eta Pak Hansip mangga. Pak Hansip. Sok, Bapak Linmas mah yang dipecat ku ibu Pak Hansip. baitanya. Calik nanti dia dampingi. Ibu Kades dampingi. Neng Citra bali dia. Mohon. Teteh Citra. Alhamdulillah lagu anu nembe abdi teh meuni aduh meuni terhanyut kitunya. Aduh. Komo pas ieun anu ieu. Kumaha geuning lagam. Aduh engkang nu ieu anu tungtungna. Heeh. Tah si teteh mah lain kitu pokona si teteh mah meuni raos. Teteh cobi sekali deui. Sakali dia ieu utun bisi ngelaya yang adagukeun deui. Cik nu mana anu belabang mana? Anu ieu. Anu mau abis rap, ku si teteh. Tadi yang cengkok-cengkok yang bukan, anu satos eta. Sugan jag-jag. Emut. Geus utun teu maksakeun. Aduh engkau. Nu kahiji. Aduh. Aduh engkau. Emut baik ka engkau. Nya eta. Aya aguskeun sekali deui ya punten. Please. Aduh emut baik ka engkau. Aduh abdi kabiruyung. Teteh bener raosan bener lembut gitu ya. Waduh, Pas eta lembut alhamdulillah tapi anu pertama memang sedikit kirang lembutnya tapi teteh dapat nilai plusnya dari aku yang tadi yang barusan aku suka. Gue banget berarti. Iya. Beda abi mah teu tiasa. Abi teu tiasa. Pelatih sepak bola oge cantang tuh bisaeun betah main bola mah. Gitu. Palingna sakitu wae tetehnya aduh pokona mah top weh nembe mah lagu anu emut bae mah mohon. Karena abi teh resep lagu eta teh. Aduh, nu bagusna dia mah. Saing baheula adadan. Urang teh patepang gitu. Geus sarwana. Nyata sakitu wae teteh. Ya. Pamugi dari Grand Final ge tiasa penak sareng abdi nya teh. Amin. Sing sarehatnya. Amin. Iya. Atas Ibu Kumu cekap? Cekap Iya, Bapak. Ibu Bapak Olot Kumu. mangga so. Iya. Di desa digoda pan ieu teh nya Ibu Kumuna nya. Hayang naon eta jadi olot. Penulis Mas Sekdes. Gandeng. Ya, Ibu Sekdes. Sok Ibu Sekdes. Tidak ada komentar. Hah? Tidak komentar? Tidak ada komentar. Wah, berarti luar biasa. Oh. Tenun.
hatur nuhun pisan. Neng, teteh, pangintennya hatur nuhun pisan parantos partisipasi dina acara digoda ieu nya. Mangga istirahat heula kitu nama. Teu karaos ieu teh nya. Waktos Om Ius pokona mah Iya. ieu. Urang duaan. Gede teuing Tarik, ieu mah. Oh, Om Ius mah nu itu nu hiji. Oh. Nu biru. Tah eta keur nyanyi eta mah. bedas sorana. Heeh. Cek. Dah. Jadi kia. Menurut dia. Oh wow. Om Yus, Kula. jalaran waktos pangintennya urang teh parantos Iya. kapan? Karasan pengen tabuh 10 ayo pok pirang 3 menit ieu. Pami aya peserta anu nuju manco panginten Ahon. di koclok deui. Kameleresan kanggo episode 2 mah salah Aya. salah sapayun tos aya pesertana nya. Mhm. Mung kanggo episode anu katilu ka 4 teh can dikocok. Pokona mah Iya. antos wae, diantos. Aya informasi Kanggo peserta informasina engke dina YouTube Digoda SMTV. Oke dina IG-na pasti aya informasi atau napi Iya. ngalangkungan japri nomor WA na kontak peserta sewang-sewangan pasti diinformasikan. Iya. Atuh anu bade daftarnya Om. Di Antos, anu udah bayar daftar oge masih kena dibuka panginten kanggo pendaftaran. Alhamdulillah pangintennya. Iya panginten karasan kriteriana di no di tilai panginten Terus. kriteria. Aduh meni hashtag. Aduh, iya. Kriteria digoda pangintennya. Ahon tak gitu. Bukan global lah ipo kade. Iya. Dai dangdut global mah kedah nyewa babe harta. Online buku. Wah, iya mah urang we ieu. Iya mah pangintennya versi digoda dia. Ngahatur kenuhun pisan kasadayana Akang Teteh anu parantos manco di layar kacana sewang-sewangan. Anu teu parantos sumping ka studio SMTV. Alhamdulillah. Mohon hatur nuhun pisan ka Neng Hatur Oki nuhun. Make Up. Oh, Neng Oki Make Up. Luar biasa. Sukses terus buat Oki Make Up ya. Oke, hatur nuhun pisan oge KJS we Avarel. Wow. Ti Bandung ieu teh. Di Bandung. Luar biasa. Oke. Alhamdulillah. Ti Sip. Bandung ieu teh engke pokona mah anu meryogikeun jasa make up heula tah, hoyong di make up. Atau napi bade ngadekor pelaminan, panggung, tenda, pokona Rias mah. pengantin, Rias pengantin Teteh. pokona mah. Ah. Kantun sumping wae ka Alhamdulillah. Oki Make Up, nomorna aya di handap, nomor WA oge Di mana IG-na. alamatnya teh Kang Ipo? Pokoknya mah di handap we. Oh, aya di handap. Aya. Di handap Dina TV. Oh, di TV. Oh. Tak gitu. Alhamdulillah. Pokoknya mah diantos nu birih bade hoyong ngarojong atau Iya. tapi janten sponsor di acara ieu diantos sok. Tak Ya, gitu. mangga, tak Hanya gitu. sugan we aya job ke Oki Make Up. Ai personilna hayang digoda. Mudah-mudahan. Ai Amin. uing kabawaan moal. Ya pasti atuh. Pan kita mah sudah satu bestie. Iya ya gitu. Oi, gila. Ibu Sekdes kaleresan bade mungkas ieu acara. Muhun ngalangkungan tembangna. Naon judulna Ibu Sekdes? Bumi semakin panas. Wah, luar biasa. Om Yus, urang buka selasok aku Om Yus tutup pula. Alhamdulillah pangintennya. Neme panginten tos kasaksani kurang sadayana. Aya 2 panginten peserta. Anu kahiji panginten peserta Cep Aldiansa. Terus anu kadua anu Neng Citra. Anu alhamdulillah duana parantos ngalantunkeun 2 lagu. Anu kahiji panginten lagu dangdut di oge diteraskeun kana pop Sunda. Insyaallah kayak panginten di Episode 2. Episode 2 panginten orang tepang deui oge hatur nuhun ka sadayana anu tos ngarojong sagarupina mudah-mudahan panginten sadayana sukses sehat oge teras sukses di bidangna sewang-sewangan. Urang pungkas Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nonoy, bumi semakin panas. Digoda. Bumi semakin panas spesial buat SMTV.
sebagai aku. Semua